أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. الله أعلم بمراد. وإذا ما لن تتكلا أنزلت مزايدة dan turun kenapa suratun surakan tetap من القرآن saking قرآن amin humaga ikut tetesa dengan saking yang munafikina tegesa wongkang munafik kabe mayakulu de wongkang ucap yang man liau sabi kedua pirang-pirang kan seneman istihzaan kena ara-ara ngaguguyon ucap-ucap ila badaya kumatai misra kabazada tutimuhi ngayopo hadihi kelaiki surah imanan ing iman tasdikon tegese inga benerken gola ta'ala ngadawuh Allah ta'ala ing lafad fa'amal ladhina aman maka ana panutai wong agai kang padang iman kenya ladhina kabefazada tumakamuhi ya hadihi alladzina imanan iman litasdikihim biha kena ngabenarkan ya alladzina biha kalawan hadi wahum lutawi ya alladzina yastabshiruna ikubararunga ya alladzina ya frahuna biatika sebararunga ya alladzina biha kalawan hadi وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون والله أعلم بمرض لنا نفن تيوان أكيكان إكتا تبين دلم بيران أتيني الذين مرض وتغرين doa tiga din tegas lemah pertekadan fazadatu makamu hi hadhihi min alladina izan ijid gel ila rusul marin ka ijidan ne ya alladzina kufran ila kufrin tegese ing kufur marin kufure alladzina li kufrin dia kena kufure alladzina biha galawan hadhi wa matulan pada marati alladzina kabe wa hum kafirun lati ya alladzina iku kang kafir kabe iku kang kafir kabe nulikin karakter munafikin jelema munafik teh kamari diharap mah sumuhun-sumuhunan tapi ditukang mah merupa diharapin mah siga pisan anu luluh diharapin mah pohara di satu kangen majusunya nak nunjin ekses-ekses mata molotot tapi lempang mundur keyep karakter bonapek teh keyep ai mata na maka luar tapi mun ditoel mundur eta keyep mentak di urang loba keyep di lembur urang keyep loba di nagara
lain loba hampir kabeh geuyeup lobat. Nagara Batur. Urang mangan sakola doang ka Nagara Batur. Tadina mah bagus barang balik ti Nagara Batur jadi geuyeup. Ye, ya jeloba-jeloba kuari mana anu kurang bisa dipercaya. Hese. Hayang mercayakeun jelema teh hese, boh di politik maupun di ekonomi. Ih, geus hese na lain lalaga. Ih, di politik si gawe nurek ngurusan bebeneran ya hayang jadi DPR teh barang geus jadi mah masyaallah. Hese dipanggihan jeung hese ditanya-tanya acak. Kaca mobil lagi dihideungan. Geus teu meunang. Wahara. Tah, eta kan ngaranna keuyeup. Lurah kitu kan. Memeh nama bu pohara jasa bareng jadi lurah na ya Allah ya Robi bapak keuyeup hesek di luhur ratu kitu bareng bupati ge indung keuyeup jadi hararese ku ari urang deuk percaya ka saha di politik hesek ekonomi masih gaduh kerjasama kebelah dituna masya Allah kan. Ulah kerjasama nu gede nu letik bae tadina 10 juta bener tadi mah utang hitung nama sebulan dua bulan bener ngineun we nanti 3 bulan bener kene 4 bulan lebe eueuh jelemana eueuh kontrakan ge teu dibayar. Ambalayah kuari jelema nu kos kitu. Masyaallah. Kiai ge kiai keuyeup loba. Kiai. Ya Allah, ya Rabb. Hese kuari neangan kiai anu tatongkol. Keuyeup baheula. Urang jadi teu percaya ka kiai ge. Komo kiai anu geus saju cicing di MUI. Hese percayana. Di depan hese di yayasan. Di kiai nu biasa ge cara pasantren kiai geus sararese. Keamanatan duit sholawat bae kudu leungit. Sholawat. Masyaallah. Keamanatan duit pidyah laleungit. Gusti Allah neuk kumaha? Kepercayaanna urang kuari. Ngaji lain teu bisa, tapi bisa ngan teu dipake. Eta teh keuyeup nu kos kitu. Ya kiai lagi pan bo para jasa boga showroom kiai lagi kiai boga showroom teu sabaraha sih showroom HP doang. Eh se orang ini agak aduh asli jasa mesti teh munafik teh benci dah luar biasa ka Kangjeng Nabi benci teh lain lalagaan keun bisa mah dipenggal. Munafik teh beuheung Kangjeng Nabi. Ku benci-bencina. Aye di hareupeun masyaallah. Jubah da ge ngangsar ka handap. Malah jualan jubah. Hebat atuh munafik mah. Tapi di satu kangeuna kurang-kurangna ba Kangjeng Nabi teh atuh. Ya munafik. Bencina pohara jasa ka Kangjeng Nabi. Ari mukminin mah sahabat-sahabat. Pohara kakang jeung beda tah munafik bebenci da pohara kakang jeung Nabi sahabat teh cintana pohara kakang jeung Nabi. Nah nu mantek dua karakter ieu teh digambarkeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'an digambarkeun mana wa idza ma unzilat suratun faminhum فمنهم من يقول أيكم زادت هذه إيمانا يته gegeyan yete penghinaan supaya orang-orang kafir orang munafik tambah bencina ka Kangjeng Nabi atau minimal orang-orang mukmin bisa ketarik ke orang-orang munafik dakwahnya rata dakwah. Matak bahasa nageuh ngageuhkeun.
ketika Kanjeng Nabi diturunan ayat wahyu ceritakeun ka para sahabat, munafik teh pan ngadengek. Tah kamari kan nurun-nurunkeun ayat-ayat perang. Ya. Jelaskeun nu kamari. Ya ayyuhalladzina amanu qatilulladzina yalulakum minal kuffar waliyajidu fikum ghilzah walamu annallaha ma'al muttaqin. Yang ayat-ayat mulai ketika turun ayat, turun surah-surah. Kumaha munafik ngomongna? Kieu jeung. Cek munafik teh ye. Sawarehna anu ngomong kieu. Ayyukum zadatu hadhihi iman. Mana di antara maraneh kabeh anu tambah-tambah iman ku turunna ayat? Hayu coba. Atap ayat eta pa ampan nurunkeun diturunkeunna ayat teh tambahan ka iman maraneh. Hayu coba. Ke orang-orang munafik nya ngomong, "Heuy, ayat itu geus turun, surat itu geus turun, nambahan iman teu ka maraneh." Kan kitu ngalaga ngalalagaankeun. Atau ke para mukminin, bejana lamun turun ayat eta teh nambahan iman. Ha, kuari tah ayat nu kamari kumaha kadenge? Cenah. Cek Muhammad ngomongna. Hei, jelema nu ariman. Fattaqul ladzina yalunakum minal kufar. Titah merangan kupar-kupar-kupar. Eta tambah iman teu ka mana? Aing mah deuk nanya bae ka sia. Ayo coba sia. Sia bebeja nu sabenerna ayat eta nambahan iman teu ka sia. Ha, teu cek mantu. Lamun teu nambahan iman deuk naon iman ka Muhammad atuh geus kitu. Ngabohong ka Muhammad mah geus. Tak kafir mah ngahihileudan, munafik mah ngahihileudan terus. Datang ka kuari. Lamun aya jelema greget jasa ka kiai ngahihileudan di lembur. Hah. Sia eta kadenge ku sia kiai ngajakan muludan bae kadenge kan? Atuh deuleuh ku sia. Sia mah dipertan titah iuran. Atuh kiaina mah tuh jeung dapur. Manya kiai teh kos kitu. Kadenge ku sia eta mah lain kiai teh mah kos kitu mah. Tah ngahihileudan padahal mah kiai mah tuh nyeun dapur mah nyeun dapur mah duit nyana. Nyokot duit eta doang seetik. Nah eta mah eta tah kiai nu aya tah. Tuh ya, masya Allah. Bapak Asjaya Kampung Bunder, supaya pulang sebab saudaranya meninggal namanya Wa Iding. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah, iya, ya hihiladan. Lamun jelema teresep ka kiai langsung aja ngomong. Dah. Muludan, rajaban, teteh kiai haji deuk bangun masjid. Urang keneh bae kapan nu dipertna. Eta mah kos kitu mah lain ngadirikeun agama lamun deuk mah atuh kiai na bae urang mah teu kudu. Kiai na bae ja kiai na ge boga duit atuh geus bae nu nyana heula pake. Kok ieu mah ngajakan ka urang kiai na mah tilok mere. Lain kiai teh mah kos kitu mah hileud-hileud teh aya bae. Eta mah hileud-hileud kita taru eta mah. Nyaos hileud kita taru. Mah hejo teh gede. Hei gila kamu hilir kita taruh. Lamun ngarayap ka dieu getek atel. Jadi kita taruh. Tadi lembur ta lamun aya nu kos kitu geus bet. Kita taruh tuh budak. Eta budak pek mah kos kitu bae. Tapi lamun anu resep ka Kanjeng Nabi bobar. Resep ka kiai mah keur carita ku hari bae di lembur urang atuh pohar. Tambah ka resepna makin aya maulidan, makin aya rajaban, makin aya pembangunan anu siar-siar agama makin resep. Ieu mah keur carita nu kajadian di urang. Lamun kiaina bener. Lamun kiaina teu bener mah kaya ning kiaina nyieun yayasan. Teu kudu tah mah, teu kudu disumbang. Sebab yayasan mah lain pasantren PT eta mah. Asilna mah PT teteh kajen ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon ge jauh nu gratis. Oh nu gratis tah mah PT tah mah meunang ku urang disebut PT Mahad. Puh cenah kiai mah kejem aing mah kadang-kadang kejem. Aslina seperti eta. PT tah mah. Puh cenah kiai mah sok amat. Sok aing rasakeun ku sia.
Dia aing yang ngomong kos gitu teh menang nolak lah. Lain saomong-omong nggak, menang teh leluhur aing teh. Ayo sih datang ke aing, aing dibejakan sih. Karena raka sih. Toh saya masuk ke jungan luran, nggak jeroan jadi kiai mah. Nggak saya mah mual nggak deketan kiai, mabur sih kadi itu. Mengundang hente ngaji gak dia. Pemerintah gak kue yang dicari kanan bemun deket yang bener indit ulang ngaji di dia. Indit, ini mah jangan nusah-nusah bae orang. Atuh jangan nusah pejabat tekudu ngaji, yayasan tekudu ngaji. Orang mah nusah bae, anu dagangnya rugi malulu. Iya, orang mah geus. Jadi di akhiratnya kesakalian ke surga nanti lah. Geus mah mending nusah-nusah aja. Mah ngeunaheun, sacablak nasungut ngeunaheun. Anu susah mah anu kasinggung. Sia susah amat. Emang ekor. Jadi tekan politik tengerti politik, ekonomi tengerti benar. Tah, aing mah hayang ngaji jeung nu karitu. Ngeunaheun sana kana dadas teu aya senep teh aya. Enggeus, aya bangsa jeung nu karitu mah tuh teu meunang kasinggung saeutik mah mantak ulah ngaji. Enggeus, teu kudu ngaji ka dieu, ka ditu bae. Kiai Golkar loba keneh. Kasuel ka dieu, Kiai PDI loba keneh. Enggeus ka ditu sarombongan sarombong. Nyaho ka bener jago aing. Ya, sana kiai besok sombong. Ih, siapa lain sombong aing mah. Emang kadang kos gitu. budak naju kos gitu sih. Kayak enggak ada rajin betul lah. Sehat tadi saha, dekat singgung dan subedo. Sok ada gitu beta mah. Ugu boro-boro boga yayasan urang boga pondok pesantren kieu ge hese benerna. Hese jasa, masya Allah. Urang ngabedakeun murid nu sugih jeung nu susah bae bakalna dicarekan ku Allah. Carekan, ieu mah santri mere bae, ieu mah henteu bae, jadi bedakeun dicarekan ku Allah. Sia teh dek ngadidik kapan dek neangan duit. Lamun dek neangan duit mah ulah nyeun pondok pesantren cak Allah teh dagang toge sia ka ditu. Coba lamun di akhirat dikitu-kitu kan sieun. Atuh komo yayasan ta mah emang. Emang ta mah asli dek neangan, asli ta mah dek neangan, asli ta mah dek neangan. Dicacakan kos kieu bae sagie hesena sieun masyaallah besi engke urang ditegor ku Gusti deuk ngaji ngamacakeun kitab apakah sia teh deuk neangan duit besi dikitu kan si deuk neangan duit make target atuh ka ditu setiap santri datang make uang mitah teh hartina uang kunci jadi lamun teu dibuka kuncina moal bisa sabar duit kana sabar duit geugiraan. Masalah ayo keur cerita lempengna. Tuh lamun geus sakolaan mah deui barodo jelema. Kos kulai lantaran teu sakola tuh bodo. Aing mah bahasa Inggris bisana ngan I love you doang. Hiji salian teh teu teu. I love you, hungry teu bisa. Kos kitu teh. Aing bangsa nu salian teh teu bisa. Bahasa sekolahan mapan bisa, geus kudu bisa ada bahasa Inggris, bisa ada bahasa Arab, pakai nipu ujung-ujung. Seuris ya. Geus kapinteran urang, urang pakai ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang munafik ngomong saha sih mana sih jelema anu tambah iman anu subur iman ku surat nu diturunkeun ku ayat nu diturunkeun mana celacak sia Quran teh tambahan iman buktina sia merengket buktina sia kan teu tambahan iman cak aing teh bohong teh Al-Qur'an teh tah ieu teh ngageuhgeukeun ngaheureuykeun kitu emang dasar nageh geus benci ka Kangjeng Nabi mendek dijawab ku Gusti Allah fa ammal ladzina amanu cek Gusti Allah Muhammad bejakeun maka anapun ari jelema nu ariman ketika turun surat turun ayat atu fazadatum imana atu surat eta teh nambahan kana kepercayaanana
nu matak lembahan emang litas dikihim biata tadi nageatu manehanana mapan geus iman geus percaya geus atuh nambahan kepercayaanana tina percayaan nu awal bari jeung wa hum yastabsyirun bararung aku turuna ayat senang ku turuna ayat ngajadikeun obat kana kolbu na jelema-jelema nu iman. Ketika turun ayat ka Kangjeng Nabi, emang tatani dage geus percaya ka Kangjeng Nabi, geus percaya kana Al-Qur'an. Begitu didatangkeun deui surat teh atuh tambah-tambah ka imananna, nambahan kepercayaan anu awal teh tadi. Bari jeung manehanna senang jeung bunga kadatangan surat anu anyar, ayat anu anyar teh makin tebel, makin gede, makin tambah-tambah kepercayaan anak kitulah jelema iman. Jalan iman bagus kita. Tapi wa amal ladzina fi qulubihim maradun. Anapun ari jelema nu di jero hatena teh aya geringan. Kageringanna teh doputi qadil mah pertekadanana. Emang tatadina ge teu percaya ka Kangjeng Nabi, teu percaya kana Al-Qur'an. Begitu datang surat, datang ayat, atu fazadatum nambahan rijisan ila rizim, kageuleuhanana, kabencianana, nambahan kana kabencian anu awal, kufurna tambah ka kufuran deui. Tatadina ge memang manehna geus teu percaya ya ne kufur. Begitu datang surat tambah ka kufuran, nambahan kufur nu pertama. Bari jeung wa ma tu wa hum kafirun paraeh nangke dalam kondisi kafir naudzubillah min dzalik wa min dzalik masyaallah seperti etala urang bae urang kuari mah ye kuari mah kan geus teu turun ayat ngan ngadenge. Begitu ngadenge uraian-uraian Al-Qur'an urangna cinta ka Allah, percaya ka Kangjeng Nabi, percaya ka kitab Al-Qur'anul Karim, amantu billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Ketika aya uraian Al-Qur'an teh urang teh ngadengekeun, bener tambah-tambah urang mah sebab geus iman. Tapi kafir mah Kristen ngadengekeun eta, Yahudi ngadengkeun eta, Buddha ngadengkeun, kafir ngadengkeun Al-Qur'an ngajebian nya. Ngajebian. Tuh, atuh emang geus kitu. Sebab naon? Tatadina ge geus teu percaya ka Kangjeng Nabi, teu percaya ka Al-Qur'an. Begitu ngadengkeun uraian-uraianna, beukeut tambah-tambah teu percayaan. Nu makna kompetisi di Indonesia teh, kompetisi ulama dakwah yang ngajelas-jelaskeun Al-Qur'anul Karim. Kristen dakwah yang ngajelas-jelaskeun Injil nu manehna. Yahudi hayang ngajelaskeun Taurat, Taurat nu manehna, Taurat anu geus mahrab. Hindu, Buddha dikeun jelas-jelaskeun kitab-kitab manehanna, Weda. Kabeh kompetisi ka di Indonesia teh tah. Kuari main sleding-sledingan. Sleding-sledingan. Di negara Indonesia kan negarana lain bentuk negara Islam. Negara teh negara demokrasi. Agama teh ya dicekel ku pemimpinna masing-masing. Islam ku kiaina, Kristen ku pasturna, Buddha ku nu botakna. Aduh. Macam-macam sia mah. Teh eta kan nu garuhureun ngarusen-ngarusen teh kos karena itu. Nah, nya. Jadi kuari ulah sok aju main-main atuh. Maksudna main-main teh kumaha? Main-main teh hartina silih salahkeun, silih sledi. Ulah hayu masing-masing. Ngan urang boga mayoritas, mantak demokrasi terpimpin aman. Negara Amerika, negara Jerman, Prancis, Italia, Jerman. Wabeh, ieu teh tercengang nyali Indonesia mah. Sebab lawan kodamai. Orang Belanda ngali kehidupan orang Indonesia hideung damai luar biasa. Negara nu sakieu lega enggak potensi upohara terus kapinteran loba di Indonesia. Nu pinter teh loba tapi teu ngembangkeun kapinteranana. Haju agama loba di urang geus Kristen
geus Protestan, geus Kristen, Konghucu, Buddha, agama macam-macam, aya Islam, tapi bisa duduk bersama dengan satu bahasa, Bhinneka Tunggal Ika. Dengan bendera merah putih NKRI bisa menyatu. Ya Allah, Agustus dikembangkan tahun ieu tidak boleh. Cukup Agustus teh tujuhan bae. Tuh masalah di sekolah, geus tutup geuranan. Sekolah di rumah masing-masing. Langsung pakai kuota. Enggak sih, tampung kuota barang sabara duit pamarentah. Los legleg geusia kabeh. Tuh masalah. Sebab pemerintah kita leh di sekolah gen sakit tu, di sekolah gen sakit tu cak jadi, guys, mendingan yang akan keuntungan baik guys. Tapi guys, tetapi urusannya nak guys, tapi ya damai, naya damai. Ya Allah ya Rabbi, bisa diuk kiai jeng pastur, bisa diuk Yahudi jeng Muslim, bisa duduk bersama. Ya Allah, di negara batur mata kera ribut baik guys, organisasi ijeng organisasi iribut, diuraman. Okosna doang ributnya waktu perebut kursi. NU jeung Muhammadiyah ribut karena teu kabagian kursi. Atuh barang geus dibere mah kursi. Ya tah jang sia tah kursi tah. Tah di maing aya tuh 5 keneh. Hoi, aing mah lain kursi eta tolong. Ribut perebut kursi. Geus dibere mah aman deui. Aman di urang mah. Masyaallah. Mendak akhirnya kebablasan. Kuma kebablasan anak lantaran duduk bersama kebablasan Perindo kiai asup partai Perindo goblok heran aing mah baheula mah kiai tilok aya nu asup PDI aja urang keur leutik mah partai ngan tilu doang Golkar P3 PDI ngan sakitu doang ieu kiai mah wadahna teh P3 tibaheula ge santri PDI tokoh masyarakat anu agamais asup teh ka P3 ka Golkar teh dibeuli anta kiai-kiai ka PDI mah tilok aya. Ieu mah keur cerita masa lalu ieu mah. Bernostalgia. Nah, baheula mah. Tuh urang milih P3 teh asa jihad fisabilillah. Tuh bangga urang make Ka'bah teh bangga jasa. Asa deukeut surga bae budak. Baheula. Eta hebat jasa. Datang ka kula di Garut eta oh naik motor. Kompanya babaturan kula dihareup naik motor. Oh hidup petilo bari nangtung-nangtung teh ternyata salanana soeg teu make sempak pohonya lah hidup woi anu ditukangkeun mah gading loba woi ya kompanya mantep cenah cek kana ye olol nya sumal dibejakeun ngaranna ku aing mah tah eta teh asa bener enggak ieu mah keur carita baheula mah nu ka Golkar teh kiai dibeuli. Nuka P3 mah lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Yee, tau bawa dari Sabang sampai Merauke seperti etalah nuka alaman kurang kabehan. Jelok ayah kiai dibeli di P3. Saingannya berat, namun Pak Harto jujur, eleh baheula Golkar. Tak ketidakjujuran anak, akhirnya ya menang terus Golkar. Padahal P3 beuh pohara jasa. Kajian ini mah keur carita baheula, ya udah ceritakan ge. Eueuh nu milih PDI mah kiai mah alergi. Kunaon atuh kuari mah beuh demi kursi. Kiai ustad gada itu akibat ieu kursi ieu. Iya. Karasa ku urang arit kuari maruncul deui. Palu kuari maruncul deui. Atuh didijakan tiangna. Atuh gara-garana eta kiai milih PDI. Ustad milih PDI. Pikir atuh kudengkul be ulah wakaku ieu. Mikirna ulah wakaku ieu kudengkul heulanan. Dengkul sia di kamanakeun. Tah ieu keur carita. Seperti etalah baheula mah. Nah, jujur kiai teh jujur. Aing mah wadahna P3. Enggak sajen kuku mah P3. Beuh, lamun deuk kampanye bae ge. Beuh, penting geus teu hareus. Dikiran kabeh. Maca selawat sakumaha deuk ka surga. Teh baheula eta. Padahal urang ditipu-ditipu keneh di baheula ge. Ditipu kene sabenerna mah nya nu ngareuna urang anu aduh ngan eta bae jujur kene maksudna tah nya ka itu hari mah hayo ambalaya datang ka kuari urang ngadenge endek pemilu teh sangheut kuari teh endek milih naon geus sangheut mantak aja masyarakat ge kudu di mobilan sangheut baheula makan antusias kuari mah sangheut sedek milih moal lah
Sini dekat TPS, mualah, sangat. Iya, dibere. Ayo dibere, oh enam. Kan akibatnya jadi kok segitu kan. Baheula sabaraha puluh kiai, sabaraha ratus kiai, zaman Golkar teh anu mendem di penjara hanya demi untuk kekuasaan jeung korsi. Akibatna ketungguan di akhirat. Ibe keur carita ngaji. Tungguan ke di akhirat hanya demi kekuasaan jeung korsi, kiai di penjara ambalaya. Terus sampai ka ayeuna demi kekuasaan jeung korsi di penjara. Eueuh masalah. Ibe keur carita. Emang nu benci mah tetep benci, anu iman mah tetep iman. Tuh ngan di tengah-tengah anu iman osok turun anu munafik nu benci. Urang sejarah Banten. Sejarah Banten tahun 1525. Syekh Syarif Hidayatullah Banten selesai kabu. Begitu wafat tambuk kekuasaan dibikin ka Maulana Hasanuddin. Tahun 1570 wafat. Lanjut deui Maulana Yusuf. Lanjut. Ketujuh Syekh Maulana Mansuruddin bin Kiai Abdul Fatah. Raden Abdul Fatah, kiai gede. Cik bapakna Mansur neuleuh di Banten sareuk-seuk ayeuna agama. Jung. Maneh ka Bagdad, tas di Bagdad, terus ka Iran, tas di Iran, terus ka Mekah. Panggihan A, B, C. Sabaraha tahun maneh didinya tergantung kumaha guru maneh. Engke karak balik deui ka dieu. Mangga. Nurun. Syekh Mansur berangkat ka Bagdad. Kulantaran Syekh Mansur teh di Bagdad kurang pati betah. Jeng eta teu kapanggih jeung jelema anu dituju. Geus kitu bae meureun. Akhirna titah ngembangkeun atas nama Banten di Bagdad terjadi. Langsung ka Iran, komo di Iran leuwih betah gegeran we ka Mekah. Sampailah di Mekah, kapanggih jeung guru nu dimaksud. Didinya lah belajar ilmu zahir jeung batin. Istimewa Syekh Mansur teh pohara luar biasa. Nah, kadenge lah di Banten teh di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa. Penyerangan-penyerangan biada. Penyerangan-penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batinna langsung pulang melalui sumur Zamzam. Langsung asup. Semenit dua menit muncul di Cimanuk. Eta ternyata di Cibulaka. Langsung keluar. Oh, cayungnya. Turur-turur hampir kebanjiran orang dinya. Ya gara-gara si Mansur. Nagarai kebanjiran. Si Mansur diundang deh. Oh, sugatnya terbanjir. Cek si Mansur deh. Langsung ditulis di batu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis ayatnya ternyata. Wal yatalatof wala yusuf nabikum ahada. Mali teruskan, gue inglah. Ya, sejak usia dirarekam. Eta paranti mepes eta kos gitu tah. Heh. Lihat batu, batuna langsung dibalangkeun tadinya tak urutnya anak. Pat. Cai langsung sa. Hebat Syekh Mansur. Tah, ieu keur carita Syekh Mansur. Didinya balik deui Syekh Mansur teh ka Mekah. Jah horenganan barang turun ti Mansur mah sarieuneun kabeh. Raja kan bapana teh raja, raja ketujuh. Jadi ndek dibikin kerajaan Syekh Mansur teh masantren heula. Nu mantak teger Banten teh lantaran dicekalna Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abdul Mapahir, Syekh Muhammad heula, Syekh Abdul Mapahir. Terus eta teh ahli-ahli Allah kabeh kuari dicekel ku Syekh Abdul Fatah, dicekel ku Syekh Mansuruddin. Titah masantren heula ge ka Bagdad, ka Iran, langsung ka Mekah. Sebeuh urang dicekel raja kunyana. Raja kuari maksudnya Banten, maksudnya saya ngomong itu ay, teger Banten dicekel punya nama. Tuh, ya Mansur, pohara, balik deui lantaran aman, balik deui saya Mansur, ke Mekah, titahku bapana deui, canangges mana belajar, ulah sombong sih aja, kakarak bisa di sumur Zamzam kadisa kitu baiknya, can ngalawan ke abah mah,
Itu lamun dicaritakeun ilmu abah napan puara jasa. Sebab naon? Kapal Belanda anu deuk nyerang Banten teh ditunjuk doang ngaguling. Lamun dicaritakeun emang kumaha Banten? Mantak kuari ilmu Banten, buh puara keneh. Alhamdulillah ilmu Banten teh kuari basa keneh muncul keneh. Kamari ilu demo teh pan paeh ka urang. Tamah anu cecere mah. Nu asli mah tuh buh balaya keneh. Nah, sampai di Maulana Hasanuddin teh datang ke Lampung dijadikan negara Banten teh. Oh, pohara. Terus datang ka ditu. Ka Jawa. Ah, geus eta mah keur direk ngalalakonkeun eta. Neuk ngalalakonkeun teh Syekh Mansur. Balik deui bae ka Mekah. Balik deui, tapi ulah make jajaten sia. Ulah make jajaten. Naik kapal. Teu meunang make jajaten. Padahal bisa jadi jatuh perem deh bacakan saat datang deh ke Mekah temenang kuaban langsungnya naik parahu naik kapal datanglah ke Mekah belajar deh terus hebatlah Syekh Mansur deh begitu hebat enggak sakabana balik ya balik cukup kunaon ai balik mampir heula di negara Cina jadi aya nu mawa di kapal deh ya titah mampir ke negara Cina. Mampirlah di negara Cina, ternyata nu ngajak ke negara Cina teh Ratu Jin. Maka Syekh Mansur teh ya, cicing di negara Cina, kampungna kukula mun disebutkeun aya kampungna, aya RT-na, aya desana, aya kecamatanana, aya pulauna. Teu kudu heulanan, panjang teuing. Ya sih mah ngajika dieuna geus teu mayar ieu. Ieu kan sejarah. Ah, siang masuk kayu ambayan-ambayan gitu. Tadi bagus nol kuliah pan, nyawa ayahnya oh di buku kuliah mantap. Nah, kasih boleh deh kawin lah, jeng Ratu Jin. Syekh Mansur teh boga anak. Syekh Mansur kawin tengah bawahnya anak eta kawin jeng Ratu Jin tengah sama sekali. Nah, itu kan cerita kan jajatena. Jajaten. Jadi maksudnya kieu. Sehebat Syekh Mansur teh masih keneh bisa dilojokeun ku jin. Bapana seuri bae. Anak aing waduh. Waduh, jakena bisa kawin heula jeung jin geus budakna naonan deuk keneh. Ah, tak kajeun. Cek bapana dikajeunkeun. Pasti ieu aya sejarah nu parang keneh. Nah, geus cicing. Hajupan lain sakeudeung aya boga anak mah tuh. Boga anak mah kebel datang ka anakna teh umur 12 tahun. Syekh Mansurna masih di Cina kene di hiji lembur balik bajak. Lemburna RT-na desana jeung pulauna. Nah, ieu nu modelna kieu, nu modelna bapana maot Syekh Mansurna masih di negara Cina. Ieu teh tambukna tambuk deuk dibikeun ka Syekh Mansur. Syekh Mansur teh boga adi ngaranna Ishak deuk dicekel tete ku Ishak ulah cek masyarakat jeung punggawa-punggawa ieu teh anu mesti jadi raja Syekh Mansur ieu mah adina ulah ka cek manehanna sanajan eueuh tetep urang tungguan kitu kan permasalahanna tetep nurut Syekh Ishak mah nah ieu kan nu jadi masalah ye ku ari teh turun ti kapal di Labuan turun atas nama Syekh Mansur percis kok Syekh Mansur segala rupana beungeutna pakeana gaya-gayana datang ka disambut bawa tuh disambut dijadikan raja jadilah raja nyana mengatasnamakan Mansuruddin waktu hebat luar biasa ngan sapoe dua poe tilu poe tindakan-tindakanana berbeda jeung bapakna jeung berbeda ijin agama iku jadi lain deui sapopoena anu tatadina judi diulahkeun kunyana dimenangkeun anu tatadina awewe-awewe keras teu menang sambarangan kuari dibebaskeun masyarakat kaget ieu si Mansur asli apa lain sih coba cek deui ka ditu dicek deui ka Cina ternyata Syekh Mansur mah aya kene di Cina Mansur mun cara ngomong urang mah aya Mansur di Banten saha. Yeh, atuh kulama yeh di dia kene ka karak deuk balik dah. Yeh geus jadi raja yeh sataun. Atuh dicek coba Mansur mana eta? Coba dicek. Aya dua Mansur. Masya Allah, jeung anu disangiang mah tilu meureun.
Tama Mansur mana tama? Jeung di Jakarta mah Mansur S aya. Iya jadi raja. Begitu dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaranana. Terus tanya. Ternyata orang jin anak Syekh Mansur. Ngarupa bapakna. Waktu diusir mentah-mentah. Diusir langsung naik ke Gunung Karang. Panjang kan itu dongeng. Tuh kan mayar mantek siya kaya. Orang cerita sejarah. Yuk cerita sejarah ala kadar. Syekh Mansurna datang ke dia. Marah Syekh Mansur. Mana Mansur eta? Lain Mansur teman. Anak aing. Bejana cerita kadi itu ke Gunung Karang. Langsung kemat ku Syekh Mansur. Teh. Datang anak nahampura. Nah ini mah cerita. Jadinya na datang ke dia. Beda keputusan anak kok sih gak munafik di tengah-tengah eker dakwah Islamnya ayah baeta gangguan-gangguan munafik jin teh teh mentak dukwari urang keur bebeulnya bener-bener dakwah Islam di Indonesia ayah baeta kiai anu mengkol jin dage sarua atawa negarawan anu keur bejeuna urang teh ieu teh keur bersatu NKRI keur bersatu Bhinneka Tunggal Ika. Nyana beda kad itu. Padahal mah orang Indonesia keneh endahan ngembangkeun anak ngembangkeun palu arit. Jin tage. Sarua di Gunung Karang meureun turun. Atau di Gunung Cerme meureun. Ieu mah keur carita. Nah, seperti eta turun Syekh Mansur ka dia. Muarah Syekh Mansur. Langsung ulah turun maneh di Gunung Karang. Satungtung aingcan ka ditu. Berangkatlah negara dicekel ku Syekh Mansur rapih deui. Selama satu tahun naon bae nu berbeda ambalaya perbedaanana. Waduh Syekh Mansur teh hadena aing kaburu balik ka dieu. Mun henteu ieu bisa jadi cilaka deui negara Banten. Akhirna cicing di Gunung Karang, maka Syekh Mansur ka Gunung Karang endek neang anak. Belok ke kiri aya tangkal di dinya, singgah di dinya Syekh Mansur. Eureun heula naek deui belok deui ka kanan aya tangkal di dinya tah eta teh tangkal nu sok dibeuleum teh naon gara-garana menyan cicing deui di dinya Syekh Mansur malah nyokot Syekh Mansur teh pangpangna terus dipaprasan make leungeun paprasanna lain make golok peso lain make leungeun ente geus lamun ka Gunung Karang cokot make leungeun hayu sia balik paes sia. Pakailah tungkat ku Syekh Mansur. Tek. Naik deui istirahat lain sa istirahat-istirahat da horenganan kapanggih jeung jin-jin nu aya di kitu Gunung Karang. Naiklah Syekh Mansur hayang kapanggih jeung anakna, anakna ditanya di mana maneh? Ye di dieu di Punclot. Serem ngadenge Punclotnya. Nah, Syekh Mansur teruskeun. Naik, moal diteruskeun bae dongengna. Panjang keme datang ka Syekh Mansur ka Lampung, datang ka Syekh Mansur balik deui, datang ka Syekh Mansur nurunkeun ilmu, datang ka Syekh Mansur ngaku ka kiai-kiai sebagai muridna numana aya sejarahna henteu sembarangan. Sanajan Syekh Mansurna geus maot aya patilasanana makomna di dinya, tetapi Syekh Mansur terus makarakayangan ka pesantren-pesantren anu nganasab ka anjeun. Mantak di Banten mah sejarah anu luar biasa jeung diakui dunia lain sekedar se-Indonesia dunia ulah ku Syekh Maulana Hasanuddin mantak ngaranna ge ambalaya Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Fatahillah Syekh Nuruddin Syekh kitu Badruddin Syekh loba jasa ngaranna di samping Syekh Syarif Hidayatullah ngaranna datang kaya 9 ngaran nyana-nyana kene jehehe. Besi di lembur aya anu ngaku Syekh Badruddin eta ge termasuk. Ege teh termasuk eta masih keneh Hidayatullah keneh ngeneng teu make sarif eta. Kalau bagarana Syekh Mansur ngaranna teh Syekh Mansur teh Abdul Soleh Abdul Jabbar Syekh Mansur teh. Mantak engke ka kiai ieu mere wiridan ieu julukanana Abdul Jabbar. Kemana besi hayang kapangé jeung Abdul Mansur keneh. Nu ieu mah Abdul Soleh dan lain-lain sebagainya. Buanjang urang seputar nyaritakeun Syekh Mansur
Banten pohara luar biasa. Ima keur carita ge lainna naon siluman heula anak Syekh Mansur. Siluman ngarupa jadi Syekh Mansur jadi raja heula di Banten teh. Cuman acak-acakan ngaranna dicekel ku siluman. Mantak lamun nagara acak-acakan siluman. Meureun di dituna aya tetesan. Ima keur carita doang. Nya sia ge anak siluman ieu. Kait-kaitkan sejarah pohara, masya Allah, tahun akan dijelaskan kekulatan, tahun-tahun-tahun, ayah kabe tahun-tahun lagi, datang ke berangkat ke Mekah lagi, ayah tahun, ayah hari na, masya Allah, kari, jelas, orang cerita sejarah seperti eta, teger Banten, sebab naon, ilmu Syekh Mansur na, masih kene di Pandela Gelang ayahnya kalau walaupun hiji dua. Diserang aya kana nyekel walaupun kaciring ge bakalna nu nyekelan ilmu-ilmu Syekh Mansur Tangerang walaupun aya hiji dua nu nyekelan kaciri aya tanda-tandana mantak tah nu nyekelan ilmu Syekh Mansur mah mun ka Lampung masyaallah aya mau geus aman aman pokona mah baturna nya najin mau moalna naon eta sejarah Syekh Mansur. Sejarah Syekh Mansur waktu ka Lampung angel keneh teh mah bohu anu maung katimpa kayu teh anu buntutna ki aung-aungan teh ya nayar sia kaing keu urang lamun ngajelaskeun tentang Banten ti mimiti Syekh Syarif Hidayatullah datang ka Syekh Maulana Hasanuddin datang ka Syekh Maulana Yusuf datang ka Syekh Mansur datang ka setelah Syekh Mansur anu anak jeung incuna teh di Jawa Tengah Ambalaya Syekh Mansur lobaan di Jawa Tengah dibanding di Banten. Nyaho aya ngaranna pesantren-pesantren nu di Jawa Tengah teh. Di Jawa Tengah turunan Syekh Mansur teh tertulis. Aya sajana nu nulis ulah yang nyaho tu sia mah. Geus pokona mah sia mah jarah meuli es beres geus beres. Kitu bae ulah sok hayang nyaho ka Banten jarah meuli saho beres. Aduh saona ge asak henteu pait henteu. Allah Karim. Nah, ialah cerita seputar Banten. Numandak lain lalaga halah tu Banten mah. Urang nyaritakeun Syekh Malasanuddin muringkak bulu ujianana. Dicaritakeun perjuanganna, caritakeun elmuna. Masya Allah, lain leutik-leutik jelema Syekh Maulana Sanuddin. Dilanjutkeun ku Syekh Maulana Yusuf, lain leutik-leutik jelema teh. Boga kaistimewaan Belanda gimbir teh. Atuh jelemana. Henteu sembarangan. Mentak jadi raja teh meujehna. Nah, urang ge lamun jadi raja teh kudu kos kitu. Minimal urang teh deuk jadi kiai. Kudu ulah hayang nanaon cara Syekh Maulana Hasanuddin, cara Syekh Maulana Yusuf. Ditinggalna eta sabar puluh hektar wakaf Syekh Maulana Hasanuddin. Eta bener sekitar Banten aya teh aya tulisanana wakaf Syekh Maulana Hasanuddin dari masjid ke barat berapa dari masjid ke selatan berapa ke timur berapa ke utara berapa eta teh masih kena tertulis encan dirobah masih kena nen tanah kesultanan ji lamun kula di dia jadi sultana beak ku aing kabeh dijual ku aing kabeh luwih tolol jeneng sia mah tanggung tolol aing geus lah aya kene urang lamun cerita Banten lamun cerita Cirebon ceh cek itu Syarif Hidayatullah na sabara ribu hektar ribuan hektar ke Tegal kadi eta teh Kesultanan Cirebon mun kurang dicaritakeun dibuka lebaran-lebaran Cirebon beuki muringkak bulu beuh pohara Cirebon mah nyaritakeun Cirebon ge bongan Habib bae kamari carita padahal mah kamari teu kula mah teu pernah carita Habib di heulaan bae. Gas tutup sakit tu beres lah. Gas mulai teruskan lah bukan nama. Jelas nama iya siluman jadi raja. Si anak siluman gas sih sakit tu. Wa matuhum kafirun. Atau pun lah fake teh lantaran benci ke Kanjeng Nabi atau benci ketika datang na ayat surat. Atau manehana na teh ngagegeukeun tambah-tambah kebencianana tetangka pae status paehna kondisina wahum kafirun naudzubillah min mudah-mudahan urang dibere iman ka Allah nu kuat yakin iman urang nu mantap
dipercaya orang ke Kanjeng Nabi anu teger, sehingga Al-Qur'anul Karim teh dijadikan satu kepercayaan mutlak. Datang ke orang diamankan ku Gusti Allah fid dunya wal akhirah. Dibarokati umil Qur'an Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wasalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.